Peryogi naon? Meser rokok sabungkus, kopi Kapal Api sarentey, terus eta tah nu amis tah naon tah? Ieu ieu naon? Tah ieu ya hiji. Oh, naon aja teh? Kopinya. Kopi, rokok sabungkus. Lah. Kopi segantung. Heeh. Rokok naon, Kang? Ah, rokok eta tah naon super naon Oh, eta? Super sabungkus. Heeh. Nah, eta teh cepeng hijinya. Tah ieu hiji ieu hijikeun. Nuhun, siap, siap. Enggal Kang da ieu rusuh ya. Nuhun, siap. Sabarahaeun Kang? Janten 55.000. 55.000. Sadayana, nuhun. Enggak. Cisna. Nuhun, siap, atur nuhun. Sunang 45 nya. Mohon. Lah keun bae langsung mah. Kop bae mangga kangge akang. Sodakoh. Oh, mun atuh nuhun nuhun, Kang. Aduh, ya sodakoh segala ya aing warung teh. Lumayan 100.000. Hah? Ieu mah duit mainan. Aduh, anjing. Goblok ya teman nipu ka aing. Ah.